sia isukan neangan helm bogo nusok dipake ku budak metik ember. Terus salah ya bos. Kita kumaha anu keur peuting. Mana aduh. Tuh kumaha nya aja mun kana bae ieu teh. Aduh sia. Lorenzo Marquez Rossi closes up as they come into turn 9. 17 and a half laps to go. What a ra- Enona. Turun. Tah, iya nu diteangan teh. Helmna bogo deh. Bayaran gue ini. Yo, masih nonton dia. Cekel. Nah. Masih gitu ah, main naon. Ngomong terus ya. Oh, ini naon nih? Balik. Si non ada dirasa ngelamun wae. Kerja lah oi. Galau kunaon? Ditolak ku awewe. Ya memang pantes tolak ku awewe. Yo, cinta ditolak, dukun bertindak. Pesum keneh anak kos kitu. Si mah ari di mejaan tara percayaan teh. Mana? Nu bener sia. Beneran jamin. Manjuri mah orang pintar nah, dijamin 100%. Ayo tuh antar aing. Ayo kuing antar. Saya di kamarana. Kepos ya. Kepos ya. Gitu tuh aing. Ayo nih gilu mah. Si gendut kemana ya? Mana nana boga perlu? Lila ya budak. Ayo. Kemana wae sih sia? Lila amat. Ayo nangan duit heula dak. Ayo coba duit, bukannya beas doang ieu cing mayar. Bayar ke beas bisa teh nya, dak. Wis ayo geureuh jajal. Ayo geus geuleuh aing teu kuat ieu. Ayo, langsung.
Yuk. Ayo naon ieu ka dieu? Ieu bah, babaturan hayang kuru. Ieu bah, kita laku awewe. Emang pantes. Eta ngomong-ngomong budak kunaon? Cicing wae kos keuyeup. Nyeri huntu bah. Yah. Gayem ku sia. Ayeuna bah? Heuh, ayeuna. Hah. Cageur. Nyaho atuh, manjur di aing mah. Terus ieu urang kudu kumaha bah? Ngeri hate bah. Sabar, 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 sabar. Oh, he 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 he. Enak, enak, Mbak. Aya WA. Bukan teh naon. Geus hiraukan. Yo, kadie kadie kadie. Cium patung aing. Supaya naon, Bah? Nya iseng we aing mah. Sia deui dai ku ae. Geus, ayeuna mah sia puasa beh 2 tahun. Supaya naon, Bah? Supaya kuru. Amburadul, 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 amburadul. Yo, ayeuna mah kantong nu hiji mah teh aing. Atuh naon, Bah? Tapi sia tong poho puasa. Oh, atuh, Bah. Bisa tuh bah, mau lila. Tapi bah, terbuka duit. Bayaran aku biasanya. Kebeneran pisan aing terbuka biasa di ima. Eh bah, terus mau lila. Kelak.